aing euy. Asa kaluman kieu aing mah. Mikiran lalakon hirup teh lah. Bener cek lagu. Udud teu boga, aduh. Duit euweuh. Usaha henteu. Ah, lieur aing euy. Anjog mah sok kalah rengkel kana hate teh ah. Aing Sugan kitu aing ka barudak teh nangan balad-balad pengangguran sugan. Mah bener sorangan mah, mah bener kalah jadi stres ah. Aing sugan rek nangan lah barudak aing ah. Sugan ka hareup euy. Mau balik ge mah sorangan mah ah. Kalah jadi aral ah. Hah. Duh. Duh. Nah, hirup teh asa kalaluman kieu nya. Padahal ngadaweng di kos euweuh batur. Nangan pigaweun teu meunang-meunang, nah kumaha nya. Asa beuki namahan panganggur teh ieu di lemur urang ieu di dieu. Leuwih jigana 70 mah nu nganggur. Bari euweuh batur. Tuh, nu euweuh balad euy. Ah. Beneran euy aing euy si Abah euy. Jiga si Abah kalau di sirik-sirik teh. Oh bener euy si Abah, aduh boga balad pengangguran aing lah, curhat ah. Anjing teh. Aing teh kareuwa. Lain atuh teh kaula teh kata kitu nih ngalamun kumaha teh. Heeh, Mikiran naon jodoh naon apa? Kahirupan we aing ngalin jodoh. Ya, mikiran kahirupan mah aing nya teh. Nganggur geus seubeuh. Heuh sarua kan bae pengangguran lah lalakon hirup bae urang mah nya. Ah lieur. Aya di dinya sugan aya atuh babaturan nu barang gawe. Heuh nyasat nyata borora ah ah lah. Aing jadi kieu kawa gerek curhat. Sugan boga pigawean apa atuh? Ah, boro-boro. Ajak kurang ngilu euy. Kieu pagawean poe sirik oge. Nganggur. Cicing di pos heuh nganggur dagang anggur tuluy. Ah, nah kumaha nya. Atas jadi orang mah jadi heuh saprak gabung-gabung jeung si Boyan jeung si Ogi jadi dangkal otak. Teuing. Jadi dangkal itu. Iya we jeung euweuh pagawean ge. Urang sampeur atuh kitu yeuh. Urang sampeur bodoknya. Hayu. Nya heuh. Kubuh deui lah. Ngumpul oke ngumpul. Heuh, nya. Ngumpul meureun. Pengangguran unggul nya. Heeh, hayu ah. Main lah hayu lah. Sampeur ah. Yuk. Ayo ah. Karena da si eta mah sok ngadaweung heuh. Bukan ngadaweung aya si eta mah da nganggur sarua mah. Sampeur. Hirup luntang lantung. Gawe ah aing kumaha nya. Asa beraringung kieu. Aduh. Duh, ampun aing mah. Sirah mana sirah? Oh iya, aya euy. Ah. Yang tigebrus dia aing. Gawe euweuh. Dek ulin ka si Boyan ah. Nyeri ah. Euy ketika euweuh gawe kieu ya. Teuing barudak teuing area gawe ceng euweuh. Gila. Boy. Aing euy asa asa euweuh gawe kieu. TikTok. Aing aing ka ieu teh. Aing mah. Keluntang lantung gawe euweuh. Sarua. Ketika aing kumaha nya euy. Kumaha euy Kumaha? Boy. Hah? Daripada cacing keong urang langsung lu keong. Bisa diadukeun? Bisa. Ayo tuh. Sugan atuh maju. Heeh nya. Ayo. Ngalah kamu ya? Ayo urang ngalah lah. Ayo tuh. Ngalah kamu. Ayo. Gas. Kalau aing bisa tuh kesewa deh kumaha ya. Ya, sugana jadi dia aja. Heeh, masuk aja. Tuh tuh baru tuh. Tuh ayo tuh rada. Oh iya euy. Anjir. Tuh euy. Ah. Lumayan. Iya mau unggul Badag ya. Harusnya. Iya, urang adu kan. Adu kan. Duh, belah mana ngaduna ya? Ya, dinya di buruan atuh. Oh ya. Kurang di jajalanan ini lah. Heuh, di dieu lah. Heuh, dudukeun. Ah, kurang di luhur. Wah, Ayo. Eta ngaranna si naon eta? Keongna. Dangkal. Hah? Si Dangkal. Ah, si Sarbo ah ya. Heeh, si Dangkal. Ya. Ya mah halus ieu nih. Orang di dieu we lah. Tuh. Di nu lega. Ah. Di dieu. Heeh, dia. Nah, Itu si Dangkal menjadi jawaban. Anu urang heula. Anjing mabuk jengkol. Ah, si Si pae buru-buru. Si Dangkal. Ya, maju. Ih, Maju aduh. Weh. Iya tuh. Weh. Ih, Kiu kiu. ih, Tukurukus. maju tuh. Kukru. Kukru. Ih, Empuk jeru. Empuk jeru. iya, iya. Empuk jeru. Kuk. Itunya. Ini atuh lah atuh tong tunggu. Ih, ih, eh. Ah, aing mah. Aduh, euy, Ketika di mana anak Iya, teh jalan tuh jalikeun tuh. Oh, Aya itu saya barudak. keur araya nya. Naon kitu? Ah, ada pengangguran, bah. Nyao atuh. Duh, aing teu bisa bah dina mah aing. Terus gitu. Bah, aing teu bisa dina mah cicing mah. Yuk. Tuh, Kunaon urang itu? sampeurkeun nyao itu. Kieu di mah sih mah aing Berat. Gak ada heula. Aduh, Ampun. Bawa bawa tuh. Tuh, aing keur naraon anjing. Keur naon ieu mah. Setara arti aing Naon ieu setengah arti aing. Aduh, keong. Aduh. Aduh. Anjing. Ketika ditilaman ku kenteng. Bisa dikiluan. Hayang ningali ya. Ningali jabat ningali aduh. Aing mah kumaha siapa jadi miluan dangkal. Eta kumaha eta? Kumaha ya? Tuh, tindihan bah, nu eleh tindihan. Nu eleh tindihan ieu mah. Tindihan ieu mah. Ieu eleh ieu. Anjir, ade. Ade. Ya. Aduh. Eta anu gede anu kumaha anu gede. Anjir, euy. Eh maaf. Sugan we di dieu mah mancing teh menang ikan paus, ikan paus, ikan tuna. Jadi engke urang eta urang ikan salmon, jadi engke urang sashimi. Aw, basuh. Eh, hampura. Kalau aku aral ya teu meunang-meunang. Urang Nah. salak yuk. Ayo atuh. Yuk. Wah, Ieu mantep lah. teu meunang-meunang heuh sugan engke balik ieu. Menang ya. Heuh meunang. Ayo tuh. Ayo, gaskeun. Yuk. Oh, eta geuning. Ayo urang sampeurkeun ya. Yuk, keur naon cenah eta di darinya. Iya. Gitu gawe. Aduh, aduh. Ayo Aduh, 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 Baroga pamajikan ge kitu. Matakian maneh mah tong waka boga pamajikan. Can boga gawe. Ah, can boga gawe mah geus boga gawe kakarek boga pamajikan. Mending urang puas si rayu sakalian. Hayu ah, urang mah kitu tah. Ieu. Ah, aduh, mah. Aduh, sayang. Ah, sayang, ampun. Nah, ini parah nih.